Bismillahirrahmanirrahim. Babu la, bab la. I'lam, kedah terang anjeun anna la sanyana ari la. Tansibu eta nganasobkeun la. Anna kiroti kana isim nakirah bi ghairi tanwinin kalawan tanpa tanwin. Idza basyarat di mana-mana antol eta la an-nakirata kana nakirah walam tatakarrara sareng henteu berulang naon la. Nahwu contoh la rajula fiddari, la rajula teu aya lalaki fiddari di lebat bumi. Fa illam tubashirha, maka lamun di mana-mana henteu antol eta la hakana nakiroh wajaba maka wajib naon arrofu dibaca ropa wa wajaba sareng wajib naon tikraru la bolak-balik la berulang la. Nahwu contoh la fiddari rajulun walam ro'atun, la fiddari teu aya di lebat bumi rajulun lalaki walam ro'atun sareng teu aya awewe. Fa in takarrorot, maka lamun berulang la jaza maka kenging naon i'maluha memberlakukeun la wa ilgouha sareng ngabaikeunana la. Fa in syi'ta, maka lamun karep anjeun kulta ngucap anjeun la rajulun fiddari walam ro'atun. Wa in syi'ta sareng lamun karep anjeun kulta maca anjeun la rajula fiddari walam ro'ata. Taya bab netelakeun tentang la, disebatna tiasa isim la nya. Ieu teh masih keneh dina pembahasan tentang anu dinasobkeun. I'lam anna la tansibun nakirati bi ghairi tanwinin idza basyaratin nakirata walam tatakarror la. Ketahui bahwa la nganasobkeun isim nakiroh kalawan tanpa tanwin. La nganasobkeun isim-isim nakiroh tanpa tanwin di mana-mana eta la teh antel langsung kana isim nakiroh bari henteu dibulak-balik lakna. Contoh geura la rajula fiddari. Nah rajula teh dinasobkeun eta isim nakiroh bari langsung antel la rajula, langsung kana isim nakiroh la teh. Jeung teu dibolak-balik
henteu berulang itu lanangan sakali. La rojula piddari, teu aya lalaki teu aya jalmi di bumi. Fa illam tubasirha wajaba rob'u wa wajaba tikraru la. Maka lamun eta lakna henteu antal langsung nya kana isim nakira, maka wajib dibaca ropa sareng wajib berulang la. Contoh nahwu la piddari rojulun walam ro'atun. La piddari rojulun walam ro'atun. Kan dina eta kalimat, dina eta contoh tan teu langsung si la teh antel kana naon? Kana nakiro. Bahkan kapisah heula. La piddari rojulun dibaca ropanya wajabar rob'u wa wajabar tikrarula. Wajib ropa jeung wajib berulang na la. La pil pasli tilmidun wala tilmidatun. Di jero kelas teu aya murid lalaki sareng teu aya murid awewe. Fa in takarorot, maka lamun berulang lakna. Maka lamun berulang lakna jaza i'maluha wa ilgouha. Maka lamun lakna berulang eta kenging ngamalkeun la nya, memperlakukeun la sareng ngabaikeunana. Pan aing ngamalkeun la mah berarti naon? Tansibnya tansibun nakirah sareng ngabaikeunana. Jadi dibacana henteu nasab oge tiasa. Pain si takuta, maka lamun anjeun karep bisa maca kieu la rojula piddari walam ro'ata. Bisa kitu nyawain sita kulta. Lamun karep anjeun bisa dibaca la rojulun piddari walam ro'atun. Tak kitunya mengenai naon? Mengenai la. Wallahu a'lam bishawab.